mananya geuning dikir teh kami mah kieu-kieu bae ulah nyampe kana dikirna nyalantena kadat Allah min alamat tinadi alal a'mal oh iya nuqsanur roja'i inda wujudi zalal campur ya mananya kuriman tadi ke 10 tahun tapi ke timu aku belum nyalante lah kadat Allah al-alim ingat anu magaduhan kita kiri aku mah biasanya China dikucurkan ke Nabi nyalante lah sama dikucurkan ke wali-wali nyalante lah karena ruhani wali amalan amal terus ngaji mengaji bikin santri nusa dagang madagang sebagian nih para pedagang ngeluh karena apa? Karena bersandarnya ke dagangnya. Para pembisnis kemudian macet mengeluh dengan bisnisnya karena apa? Nyalande rezekina teh ngarep-ngarep rezekina teh cenah bisnisna lain tidak Allah mengkon teh urang akidahna belok tidak belok tah lempengkeun itulah di halus jamaah lakukan amal dengan fisik betulkan hati bersandarnya ke zat Allah. Jadi ketika belum berhasil maka janganlah berputus asa, teruslah amal karena Allah yang memberinya Allah yang sudah, yang sedang dan yang akan diberikan kepada kita itu bukan karena amalan kita, tapi karena Allah punya nama Ar-Rahman, Maha Pemberi. Tidak ada kaitannya dengan amalan kita. Tah baca WA di Yani cina. Ada begini dalam kebiasaan. Dalam kebiasaan kita, dalam kehidupan kita, yang usaha Allah kasih, yang enggak kesusahan, yang ngaji dikasih pinter, yang enggak kodok. Itu adatan. Karena dengan mengaji kemudian Allah kasih cahaya pengakuan bahwa nantinya sempurna sedikit cahayanya, cahaya kesadaran. Oh ternyata Allah yang memberikan ini dengan usaha, dengan berkahnya usaha, karena yang namanya usaha itu ibadah ta'abbud, dan dengan ibadah itu kita akan mendapatkan nur, dan dengan nur itu kita akan percaya bahwa Allah lah sang pemberi yang memberikan rezeki. Jadi usah terus usaha, ulah berputus asa, jangan berputus asa, terus usaha. Ini namanya usaha terus, dan jangan disandari ya. Ulah disalah deyan, nyalan deh mah kadat Allah Maha Rahman. Terus yang jadi wali terus. Karena wilayah mah pemberian Allah, tidak ada hubungannya dengan usaha kita. Saya dikir terus 20 tahun tak jadi wali, ya hubungannya. Bisa jadi orang yang baru ditalkin langsung jadi wali. Anu tentang talkin 10 tahun, 20 tahun deh jadi. Mana amal itu yang dilakukan oleh fisik kita, oleh badan kita, dohir kita ya karena amal pekerjaan jangan disandari
jangan disandari. Eusina ya hikmah tong nyalande ka amal jeung tong putus asa terus baik ka Gusti Allah. Ketika belum diberikan jangan berputus asa terus. Jangan putus asa dari mengharap rahmatnya Allah. Kalau kita sampai putus asa, sehingga Sayyidina Ali karramallahu wajhah berkata kepada seorang laki-laki di saat itu, ngeluh ke Sayyidina Ali, ya Sayyidina Ali, abdi mah putus asa dina rahmat Allah. Apa jawaban Sayyidina Ali? Naon cek Sayyidina Ali, ya hada ya suka min rahmatillah akbaru min jami'i dzunubik. Lalaki cek Sayyidina Ali, putus asa anjeun ieu ye, putus asa anjeun, putus asanya kamu dari rahmat Allah. Dosa putus asa itu akbaru, lebih besar, min jami'i dzunubik, dibandingkan dengan semua dosamu yang telah dilakukan dari sejak balik sampai saat ini. Ulah gagalan. Putus asa dina rahmat Allah. Sayyidina Ali, ya hada he lalaki, ya suka putus asana anjeun min rahmatillah dina rahmatna Allah akbaru eta leuwih gede dosana min jami'i dzunubik, dibandingkeun sareng sadaya dosa nu pernah dilakukeun ku anjeun ti mimiti balik sampai saat ieu. Gitu. Kita bukan apa itu sok putus asa teu, sok putus asa teu, dagang teu laku-laku, bisnis teh teu jadi-jadi, ngawirit teh teu jalan-jalan. Apa sebab? Yang kita sandarinya, yang kita lakukan. Amal mah terus aja kita peruntukkan untuk zat Allah. Berharapnya ke Allah, jangan berharap ke amalan-amalan kita. Jangan disandari, ulah disalah dea. Suka salah nggak kita di situ? Salah tuh. Gajian. Dagang, usaha, gawe, tani, atau babacaan, wirid, dan tinggi tidak jalan. Dan tidak akan ada yang muncul dari wiridan. Semua yang datang kepada kita anugerah-anugerah mutlak dari Gusti Allah. Wiridan iya, wiridan itu, roba bukan oleh wiridannya. Kalau kita beritikad dengan wiridannya masih menduakan Allah berarti. Syirik. Dintos ulah disalah. Jangan dari terus aja amal, terus sampai Allah memberi. Jangan berputus asa, hati-hati. Putus asa itu dosa besar, dosa gede. Ya suka min rahmatillah akbaru min jami'i dunubi. Putus asana anjeun tina berharap ke Allah, tina rahmat Allah, eta leuwih gede dosa eta dibandingkeun sareng dosa-dosa nu pernah dilakukeun ku urang. Naudzubillah, berlindung tina putus asa. Al-qunutu minasyaiton, karena putus asa teh eta ajakan setan. Nanya ke kami mah teh dina nu bogoheun awewe teh.
ulah putus asa. Bogoh malin kulantaran rupa urang tapi Allah masihan bogoh karena hati batur ka urang. Ya, santri kayak kawin tenang bae. Mananya? Kuring gaduh kenalan namina Amar di Jordan. Tanganna buntung di sebelah lahir, sampai anak buntung di sebelah lahir. Tapi kemudian ditakdirkan ku Gusti Allah anjeunna ieu hafid Quran, hafal Quran. Kemudian dipasieun sejahtera sampai jadi konsultan minyak gitu. Konsultan minyak. Istrina opat. Salah sahiji istrina garulis sadaya nu kuring terang nu pernah dibrehkeun fotona salah sahijina siga Tamara Bilisiki. Amar eta. Coba teu aya pananganan, teu aya sampeanan sadiri teu diibakan diobehan. Istrina opat sejahtera urang santri tenang bae. Ulah putus asa. Aduh, asana udah bogoh malen kulantaran urang, tapi bogoh Allah nu nyieun. Jadi malen kulantaran urang dekan tapi Allah masih. Naon hubungan? Ya, jadi jangan berputus asa kayak kawin Mang Santri. Iya mah geus ulang kawin mah ya ini. Kawin mah. Terus lakukan sesuatu, terus saja lakukan sesuatu, nyeret, tapi jangan disandari terus dan jangan berputus asa. Hikmah nu ieu eusina hiji teu meunang nyalandeukana amal, tidak boleh bersandar ke apa-apa yang kita lakukan, tidak boleh bersandar ke apa-apa yang kita perjuangkan. Bersandar hati mah, berharap hati mah hanya ke Allah yang punya nama Ar-Rahman. Supaya ti awal ya Imam Ibnu Athaillah ngaji hikmah hese tong putus asa. Lain gawean urang Allah nu masihan paham butuhna. Wah dikir-dikir moal marifat ieu Allah nu masihan marifat mah urang mah tugas dikir. Allah teh muncul ulang putus asa. Langit naon moal mungkin urang mah eta cek Sayyidina Ali putus asa dina rahmat Allah eta leuwih gede dibanding jeung sadaya dosa. Berhenti di jalan sebelum dan berhenti jeung satacan ngalakukeun ngaranna putus asa. Pan urang kemudian gaduh marifat, kemudian urang hasil, kemudian urang naik ke langit teh mah lain kulantaran dikir urang tapi kulantaran Allah masihan rahmat ka urang. Ma'rifat rahmaniyah na Allah. Urang naik ke langit teh bi rahmatillah, bi fadlillah. Hidayah ulah putus asa terus bae berjuang di dohir berjuang, batin berjuang, ruhani terus ke Allah. Allah teh maha murah, lain murah, maha murah. Yang tidak layak jadi layak, yang tidak mungkin jadi mungkin, eta maha murah. Anu mungkin kemudian dipasieun kan, itu maha murah. Makhluk juga bisa melakukan. Maha murah. Orang lain turunan sasaha. Abdi mah turunan lagi tadi nanti kok turunan lagi. Tadi turunannya titik salat acan bahkan mungkin turunan nanti jalmi kafir non muslim. Ulah putus asa.
Allah memberi itu bukan karena kita, karena Allah punya sifat ar-Rahman. Kami mah anak tukang tani, mau jadikan anak. Putus asa. Jangan berputus asa. Ayo berjuang. Baik kita berharap sampai ke Allah atau berharap dari urusan-urusan yang kecil, yang hasil maksud, yang sukses. Ulah putus asa terus. Yang sukses dunia mana? Yang penting mah ulah mareman eta sukses dunia teh karena sukses hakiki, sukses kurang ka Gusti Allah. Jadi jangan lupa nih patri, bener-bener patri pasang, pahami hikmah ini. Satu, jangan putus asa, ulah putus asa. Dua, ulah nyalandai karena aman. Terus ulah nyalandai karena aman. Jadi terus lakukan perjuangan. Kita hanya berjuang. Hasil apa Anda perjuangan Allah, urusan Allah. Terus dikasihkan sama Gusti Allah. Cuman dikasihkannya menurut Allah, waktunya, sesuatunya. Allah yang maha tahu atas kebutuhan kita. Allah yang maha tahu atas semua keinginan kita. Allah itu lebih pintar dari kita, dan Allah pemilik segala galanya. Nah, itu dibikin tayang bukan tidak dikasih, kitanya tidak sanggup. Terus jadi terus berharapnya ke rahmat Allahnya. Awas hati-hati seperti peleset, di soledat berjuang usaha terus. Ya orang menang rahmat Gusti Allah dikasih. Iyalah cukup. Iradatuka tajrida ma'a iqamatillah iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyyah. Iradatuka tajrid, berharapnya kita terlepas dari kasab. Ngarap kena orang cukup tapi tanpa usaha. Nah, ini dari hikmah yang tadi dan kemudian dan semua hikmah-hikmah ini kita diajak siap batin untuk memahami apa-apa yang Allah berikan, ke dohir dan ke batin kita, karena akal, karena fisik urang, karena hati urang, karena rohani urang. Dan itu ucapan Imam Ibnu Athaillahnya seperti itu. Dan ketika disampaikan, diterjemahkan dan kemudian dijelaskan, tidak mungkin yang ada yang seimbang dengan apa yang ada di batin Imam Ibnu Athaillah. Jauh. Walaupun hikmahnya sama, nanti pembahasan akan berbeda-beda. Atau orangnya sama, tapi waktunya berbeda, maka akan beda lagi. Beda deh. Sesuai ayat di batin. Sampai itu. Sesuai yang lagi ngucur ke batinnya. Nur. Iradatuka tajrid, berharapnya kita hayangna urang tajrid cukup tanpa usaha, dipasihkeun urang tanpa gigi usahakeun.
Kumaha? ma'a iqomatillahi iyyaka fil asbab. Sedangkan orang ditempatkeunana ku Allah di tempat asbab, di tempat asbab teh di tempat orang kudu ngalakukeun heula sesuatu. Allah masihan teh tapi biasana urang lamun ngalakukeun sesuatu heula ngaranna makom asbab. Menginginkannya kita tajrid atau sok disebut kaum mutajarrid, padahal kita masih di makom asbab. Eta teh minasyahwatil khafiyyah. eta syahwat anu samar kade halus teu kadeteksi. Makanya harus punya guru, harus ada yang bimbing dan ada yang memutuskan. Jangan langsung melepaskan sendiri. Kalau kata gurunya, sudah kamu jangan melakukan apa-apa. Tong dagang, tong tani, entong neneon, naon bae geus baca bae salawat. Geus dikir bae. Kalau gurunya tak perintah itu sudah, jangan usaha. Saya kan di makomnya makom biasa, sudah guru tanggung jawab. Jadi susah ieu. Geus tahanan mah susah. Tahan bae susah. Tahan terus tahan. Keur dicetak, keur dijieun. Jangan dengan sendirinya saya sudah punya zikir aja salawat. Geus bebas saya mau ngalakukeun naon. Mau usaha mana naon. Ngap. Iya. Syahwat khobiyah, syahwat anu samer. Naon syahwat? Ai kitu kunaon aya syahwatan. Lamun aya syahwatan kene patali kene ruhani na sareng diri wal bisa leumpah rohna maksudna. Kabelna nali kene. Diantawis tali anu ngikat kana fisik ieu eta lah syahwat. Syahwat pagi maleumpang rohna ka Allah. Wal mi'raj ruhanina ka langit. Terus orang berjuang. Ya Allah masih ge. Gitu. Geus zikir. Geus salat bae. Mana anu kasabna? Ya, kemudian sebaliknya Wa iradatukal asbab ma'a iqomatillahi iyyaka bitajrid. Sebaliknya tidak melakukan apa-apa, hidup cukup, makan cukup, apa-apa cukup, tapi malah ngelakukan hayang saraka, hayang ieu, hayang itu. Itu sebaliknya tidak boleh juga. Itu adalah Inhitatun anil himmatil aliyah. kurang jatuh tina cita-cita luhur. Dek dibere darajat embun. Ya mun kita eureum gawe geus eureum. Rugi kumaha kita percaya berarti. Iyalah terus hikmah ini cukup, tak perlu panjang-panjang. Merenung napa berit kumaha uruk. Terus kenapa lo dagang uruk? Ya. Sawabikul himami la takhruqu aswarul abdar.
Sawabikul himami la tasruku la tahruku aswarul akbar. La tahruku aswarul akdar. Ngagebu-gebuna cahayang moal bisa ngabedahkeun benteng-benteng takdir di Allah. Wah guru kayakna wah yang bisa nembus karena dinding takdirna Allah. Sadaya menjalani takdirna masing-masing. Saageng nabi pun ngajalani takdirna. Al-Qadir Allah, urang sadaya makhluk ngaranna makdur anu ditakdirkeun ku Allah. Sadaya menjalani takdir. Karena naon? Karena urang makdurna Allah. Allah Al-Qadir, urang makdur anu dikuasai ku Allah. Tahu bulat sotong air. Kuasa yang Allah berikan ke diri kita nih tak akan ada yang sebanding dengan kuasanya Allah. Dan kemudian ada kekasihnya, orang-orangnya, ahli Allah yang Allah berikan sir kudroh namanya, kemampuan. Ya sami ya tadi di Allah Al-Qadir. Diberi kekuatan, diberi kekuasaan. Tidak ada yang kuasa kecuali makhluk, kecuali ketika ada yang kuasa makhluk punya kekuasaan, itu adalah Al-Qadirnya Allah. Cuman Al-Qadirnya makhluk itu tidak akan ada yang membandingnya Allah, karena semuanya dari Allah, milik Allah kekuasaan. Teu aya nu kuasa, teu aya nu kuasa. Ketahuilah, pahamilah dan rasakanlah, tidak ada yang kuasa. Yang kuasa hanya Allah. Ketahuilah, pahamilah, rasakanlah, sehingga menggebu-gebunya usaha kita tidak akan ada yang bisa merubah keputusan Allah. Jungkir balik ya. Allah itu masih ke nomor. Jadi sudah berjuang berusaha sekuat tenaga dan jangan disandari. Karena perjuangannya itu pengabdian kita, pengakuan kita bahwa kita diperintahkan melakukan berjuang. Tanda orang ngaku bahwa orang teh berdaya. Allah lah Al-Qadir, diekspresikan dina perjuangan, dituangkan dina usaha. Iyalah tuh. Arih nafsaka minat tadbir. Arih nafsaka minat tadbir. Geus lah eureun tong ngaguru tuh bae batin teh nya. Fama qoma bihi ghairuka anka. Fama qoma bihi ghairuka anka La takun bihi li nafsi. la takun bihi nafsi. Anu tos ditentukeun ku salain anjeun tegas nama Allah, nutos di setting ku Allah, nutos diatur ku Allah, yang sudah Allah berikan dan akan Allah berikan. Sudah, kita jangan ikut campur lagi. Allah sudah memberikan semua-muanya. Karena beres kurang teh. Maksud ini hikmah salahkeun batin terus ka Allah bae. Ulah suudon. Jangan berburuk sangka dan jangan berkecil hati.
ulah buruk sangka, ulah leutik hate. Jangan khawatir. Geus sadaya lagi dihandle sadaya ku Gusti Allah. La takum nanya. La takum bihi li nafsik. La takum bihi li nafsik. Geus entong ilu campur. Urang tong nangtung di dinya. Karena urusan-urusan anu tos diatur ku Gusti Allah. Tak kesina tak. Terjemahnya mah nggak cari sendiri. Banyak terjemahnya kita di HP loh bang. Murad sih. Ini tong ngalantur bae terus bae ka Gusti Allah. Sadaya makhluk diinget ku urang ieu motoran urang. Tos ingetlah ka Allah. Aya nu teu ngotoran nya anu disucikeun ku Gusti Allah, makhluk nu disucikeun saha baginda Nabi. Atau nu berkaitan jeung baginda Nabi. Saya nu disucikeun nya telah wali-wali atau nu berkaitan jeung wali-wali. Eta bae batin urang kadinya bae. Ka Allah, ka kanjeng Nabi, ka wali-wali, ka Allah, ka kanjeng Nabi, ka wali-wali. Dinu urang. Engke doir urang kumaha? Geus arif nafsaka minat tadbir. Geus istirahat lah capek. Da kunga guru bagi batin moal robah moal. Ini Imam Ibnu Athaillah ngasih tahu sudah. Geus capek. Fisik bae anu bekerja mah fisik. Hate mah terus saja tuh Gusti Allah. Jangan buang-buang waktu. Hidup ini sekali dan sesaat. Kebahagiaan abadi dengan Allah jangan sampai nggak kita raih dari sekarang. Iya, guys terlanjurnya, guys. Lepas. Terus Allah baik terus Rasul baik kanjeng Nabi baik terus. Lepas untuk kudu pusing-pusing. Geus cicing tong pusing-pusing. Ting santai baik. Batin terus baik Allah. Ya, cukup. Ijtihaduka fima dumina laka. Sami ieu sina hampir sagaris ieu sina tong putus asa. Batin terus ka Gusti Allah bae ijtihaduka fima dumina laka. Sungguh-sungguhna urang dina naon-naon anu geus ditanggung ku Allah. Wa taksiruka fima tuliba minka. Sareng taledorna urang dina naon-naon anu disuhunkeun ku Allah. Dalilun ala intimasil basirah. Itu menunjukkan bahwa hati kita itu gelap. Kahirupan terus dijamin teh ku Gusti Allah. Ditanggung teh ku Allah. Ditanggung. Ibadah diparentah teh ku Allah. Diparentah. Urang mah dina kahirupan hantem-hanteman saindaya istilah poka ceriti kait. Anu padahal kahirupan mah ditanggung ku Allah. Ibadah diparentah teh ku Allah. Diparentah. Arina masalah ibadah taledor. Itu menandakan hati kita itu buta. Dalilun ala intibasil basirati minka. Ini menandakan hati kita lagi sakit kronis. Usaha teman-teman anu padahal semuanya sudah Allah tanggung, sudah Allah janjikan. Ijtihaduka fima dumina laka. Sungguh-sungguhnya kita dalam sesuatu yang sudah Allah jamin. Dan semau-maunya kita dalam apa-apa yang Allah minta. Itu menunjukkan hati kita dalam keadaan sakit
kronis kudu dibawa dirawatin. Tinggal tanya, kita bukan itu. Jadi kepala desa. Yang sudah dijaminkan oleh Allah kita kejar, yang Allah minta kita taledo semau-mau. Nah itu nanda hati kita berpenyakit. Intinya ini atau ilah nih, kontrol diri, coba kontrol diri. Jangan-jangan kronis nih hati kita, keadaan batin kita. Kalau oh iya sakit, berobatlah supaya tahu dulu sakit apa enggak. Karena orang yang berobat itu orang yang ngaku dulu sakit. Ih, orang gering batin teh. Kita kalau berobat itu kalau sakit fisik, kalau sakit badannya, tapi kalau hatinya sakit, batinnya gering, enggak berobat. Tuh hati, penyakit hati. Koek nanti gering, stroke, dalilun ala intimasil basirati minka. Tuh bisa ningali batina, tuh bisa ngerasa, berobat. Orang nyeri mata, berem, setik langsung berobat ke dokter, cengsi segala macam. Ai mata hati orang teling sama orang. Berarti seleranya kita ini hanya dunia. Bukan tidak pula boleh punya dunia. Kita hidupnya di dunia, ya harus punya dunia. Tapi seleranya kita kemana nih? Ke dunia kan seleranya, ke manusia kan seleranya. Apakah surga kan, ke akhirat, apakah Allah? Tinggal milih masing-masing. Orang mau selera nak bidadari manis terus, tapi ibadah sih nggak. Saya mau seleranya Allah terus, bersihkan diri. Mangga serah. Ya cukup. La yakun ta'akhuru amadil atau La yakun ta'akhuru amadil atoi ma'al ilhahi fituha ma'al ilhahi fit doa mujiban liyaksi tong putus asa. Urang ngadua terus, ngawirin terus, usahakan terus. Kumaha balikan tadi? La yakun ta'akhuru amadil atau Jadi ketika lama tidak datang, lambatnya pemberian Allah panjang ira. Saminggu tadi jabah kene, sabulan tadi jabah kene, 40 hiji poe tadi jabah kene. Padahal urang geus sungguh-sungguh dina doa, geus sungguh-sungguh dina wiridan, geus sungguh-sungguh dimusahakeun. Ieu memperjelasnya tadi ya. Ulah sampai nyieun, jangan sampai menjadikan putus asa. Ulah jadi putus asa, dosa gede kana tadi dah. Karena ku dosa gede eta sok fahuwa domina lakal ijabah. Padahal Allah geus nanggung ijabah. Allah geus nanggung ijabah, geus tenang bae, ulah sampai putus asa. Bahaya. Tah juga. Kayak mana? Ima yakhtaruhu laka. Allah geus nanggung naon-naon anu dipilihkeun ku Allah jang urang. Terus la fima takhtaru li nafsik.
Allah memberikan apa yang Allah pilihkan, bukan yang kita inginkan. Kira-kira nih kalau saya nanya, kalau ada pilihan, yang satu pilihan kita dan yang satu pilihan Allah, bagusan pilihan kita atau bagusan pilihan Allah? Pilihan kita atau pilihan Allah? Kunaon lamun can dibikin sok ambak-ambakan. Ya sudah, yang terjadi kita sudah punya istri, kemudian lihat lagi istri yang terjadi itu pilihan kita apa pilihan Allah? Pilihan Allah. Kunaon sok hayang deui sajen. Tah eta tah. Rumput tetangga lebih hijau. Jangan putus asa. Ajar terus. Mananya teu daekeun jadi lambat. Hayang ieu hayang itu padahal ngadoa terus. Nah sujud ngadoa, Allah kasihkan. Allah kasihkan, dan ngasihnya Allah itu bukan atas pilihan kita tapi atas pilihan Allah yang paling terbaik untuk kita dalam segala hal. Aduh, pamajikan ayeuna gemrot nyakabluk nya malas. Aduh, geus eta pilihan Allah tadi mah bae. Ini ada ulang guru tuh lah. Ya. Wa fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turidu. Dan Allah memberinya itu sesuatu. Allah memberi sesuatu itu waktunya juga Allah yang tentukan, sesuatunya Allah yang pilihkan, dan waktunya Allah yang tentukan. Jadi geus tok cerewet. Sudah saja terus ngadoa mah terus, ya Allah yang eta terus nalika can dibikin diberena nu ieu itu yang terbaik. Nalika can diberekeun bae tenang, Allah yang tentukan waktunya. Isi hikmah ini sama hikmah yang tadi, jangan putus asa. Ulah putus asa. Satu, jangan berputus asa. Dua, kalau sudah diberikan jangan berhusnudon. Jangan bersudon, husnudon lah. Tong goreng sangka bagus lah, iya nu dibikin, kok dibikin anu iya. Kalau sudah diberikan, kok dikasihnya yang ini, sudah ini yang paling baik Allah pilihkan. Kok belum datang juga, sudah tenang saja, Allah yang atur waktunya, bukan kita. Terus saja berusaha, gitu. Nah, dua kesini. Tong putus asa hiji, dua jeung ulah goreng sangka. Eusi hikmah eta tah. Catat. Ulah goreng sangka jeung terus bae ulah putus asa. Muntos dipasihkeun, geus ieu nu paling cukup jang urang. Geus ieu nu paling sae jang urang. Batur mah menang 1 juta, urang menang 200.000. Geus ieu nu paling ngeunah jang urang. Urang mah menang teh nu kieu. Geus ieu Allah yang pilihkan. Mananya can datang wae ulah putus asa, geus berharap bae terus ka Allah karena rahmatna Allah. Orang terus berjuang, dan jangan lupa hikmah yang tadi yang awal, amalan kita, perjuangan orang ulah disalan.
Nyalande mah ka Allah bae anu ngagaduhan sifat rahman. Bersandarnya ke Allah saja, terus ke Allah saja. Itulah hidup ini. Mestinya begitu. Ini aturan, ini aturan di kanjeng Nabi. Mana cara di kanjeng Nabi mah ajaran tasawuf, mana cara di kanjeng Nabi mah ajaran ruqyah tarekat. Lain kanjeng Nabi mau langsung sabendol di kanjeng Nabi. Nalika ngajarkeun teh kanjeng Nabi masihkeun doa ngandung syariat, ngandung tarekat, ngandung hakikat, jeung ngandung cahaya al-irfan ngaranna. Ngandung marifat. Sabendol. Kanjeng Nabi manalika ngalangkah eta langkah geus langkah syariat, langkah tarekat, langkah hakikat, jeung gebur cahaya ka jalmi nu ningali ngalengkahna. Makana sakali pendak sareng kanjeng Nabi, percaya ka kanjeng Nabi, iman ka kanjeng Nabi, maka langsunglah jadi wali. Titelna sahabat. Sakali pendak kumpul pendak sareng kanjeng Nabi kemudian iman, maka iman gede langsung menang wilayah. Ya. Karena langsung isian sadaya nya syariat nu dilakukeun ku dohirna kanjeng Nabi nyaeta teh isina kemudian nuntun kana batin urang sareng ngajadikeun batin urang. Ya. La yusakkikannaka fil wa'di adamul wuqu'il maut. Ulah sampai nyen ragu-ragu, jangan sampai kita punya syak, ragu-ragu ka Gusti Allah nalika wa in ta'ayyana zaman, nalika naon anu dijanjikeun ku Gusti Allah belum tercapai padahal waktunya sudah. li alla yakuna dzalika qad hafa basiratik. Oke balik deui. Ieu teh saimbang ngomong jeung jelaskeun nundutan. Sok, oke. La yusakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il maut. Jangan sampai hati kita punya keraguan dalam janji-janji Allah. Allah janji ngabulkeun doa, ud'uni astajib lakum. Ulah sampai kurang aya keraguan dina janji-janji Allah. Kumaha terus? Wa in ta'ayyana zaman, Walaupun waktu yang sudah dijanjikan sudah tiba waktunya. Kenapa nages waktunya? Jangan sampai punya ragu. Syak, penyakit batin, mual ngarengkah, mual ngagebrai, moekan ke batin, ya. li alla yakuna dzalika qad hafa basiratik. Karena ku penyakit ragu-ragu eta meremkeun mata hate urang. Nyilau, naonnya ngahalangan, jadi terhalang pandangan urang. Terus Wa ikhmadan linuri sariratik. sareng mareuman cahaya upami tos mulai cahayana. Nih, ada sesuatu yang dilihat dan ada penglihatannya. Ada sesuatu yang datang ke mata, ada yang keluar dari mata, yaitu pandangannya. Tuh. Mareuman mata moe kang ngahalangan ka mata jeung ngaruksak kana pandanganana. Eta ragu-ragu, penyakit syak, penyakit ragu-ragu.
ngahalangan pandangan hati orang jeung ngaruksak pandangan hati orang. Pami hati orang terus aya nur madengkeun mareman. Mata sudah bagus nih mata hatinya, atau mata ini sudah bagus, pandangannya ini bagus. Satu dengan sak itu mengurangi pandangan, menghalangi dan menghilangkan, memadamkan cahaya yang sudah ada di mata hati kita, di batin kita. Ngapes ke jelean. Sak. Kunaana tuh batin karena moal bisa ngalenceh lamun teu beuntak. Kalau nggak terbuka mata hatinya ya kita teu beda di dohir bae susah sasar leumpang dina poe. Kalau nggak kelihatan di dohir nih malam nggak ada lampu nggak ada penerang sama sekali ya kita akan tersesat. Gak menemukan jalan kitu ka Allah. Hatena teu beuntak moal kenal ka Allah, moal balik ka Allah. Gitu. Anu moe kana naon ragu-ragu eta awas. Aju kuduna terus harusnya bagaimana? Husnudon terus ka Allah, bagus sangka terus ka Allah, bagus sangka. Usah mah ini. Ulah putus asa, ulah goreng sangka. Ulah sampai ragu sangka sebelah ngaranna ragu-ragu 50 ngaranna ragu-ragu teh sak ngaranna rada gedean tisak condong karena kebaikan condong ke Allah don bagus engke puncakna sampurna na yakin sak 50% don husnudon eta 75%, yakin eta 100%. Mun urang nyangka goreng setengah-setengah goreng sangka ka Allah eta lah mareuman dojeulean urang mecakeun mata hati orang lamun tos pecak lempang kumaha lempang susah sasar. Walaupun dipaksakan berjalan kalau belum bisa melihat maka akan sia-sia perjalanannya. Micenan waktu aturan ulon ieu ngidul ngetan ngaler akibat dari mata hatinya tertutup, akibat dari kalau di fisik itu nggak ada penerangan atau matanya kena gangguan. Nah, terus ya, Idza fataha laka wijhatan minat ta'arrufi fala tubali ma'aha an qalla amal. Idza fataha laka wijhatan minat ta'arruf. Awas ya. Ketika Allah membukakan ke hati kita wijhatan minat ta'aruf, Allah mere perkenalan, Allah mere cahaya karena batin orang setik-setik cahaya naon cahaya ta'aruf. Cahaya ta'aruf itu cahaya ma'rifat. Mun Allah mere makrifat ka urang apa? Fala tubali ma'a an qalla amal. Tampi bae terus tampi syukuran terus ku urang sok sanajan ibadah urang karek seutik kuring mah jalma bodoh kuring mah ibadah lagi karek sakieu tapi kok kunaon ku Allah terus dipasihan rasain ngarasakeun itu ieu cahang hatena narima kana kalata hidup
bisa syukur, biasa sholat, ngerasa nu kuasa mahanya Allah, urang rasa daya itu berdaya. Nalika Allah mulai masihan gitu, mulai aya lampu hijau gitu nya mukakeun perkenalan wijhatan minat ta'aruf Allah kenalkeun dat Allah nu maha kawasa, dat Allah nyiptakeun urang mere perkenalan ka hate urang, tampi terus tampi ulah heran Allah maha murah, Allah maha murah. Sampai urang bagi ibadah lagi, urang menjalma kotor, sok terus. Mana tuh balik? Tampi baik. Tong heran. Wait call amaluk. Sokana jan sitik amalan urang karek samet ibadah ge samet amalan-amalan karek sitik dikir. Tapi geus bray. Geus karasa ku hate urang sok. Fa innahu ma fataha illa wa huwa yuridu ayyata'arrafa ilaiha. Karena tepati-pati Allah mukakeun kecuali Allah rek nurunkeun eta perkenalan ka urang. Ma'rifatnya Alam ta'lam anna ta'arrufa wa muriduhu alaika. apakah engkau tidak ingat ta'aruf itu, ma'rifat itu Allah yang berikan. Terus Wal a'malu anta muhdiha ilaihi. sedangkan kalau ibadah itu, amalan itu engkau yang menghadiahkan. Ma'rifat mati Allah, ibadah di sisi urang. Terus Wa aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. di mana titik persamaanana antara Allah memasihkeun sareng urang menyerahkeun. Wasami. Jadi geus ulah peduli kana ibadah urang, terus ibadah mah ibadah. Urang dipasiana ageung, luar biasa caang hati, bisa ieu bisa itu. Entar terus tampi bae, tampi. Ulah kaget. Kita nyaos sih nyerap sadaya karena hati orang Allah kasih hati tampi bae pan kuring mah can ibadah mah geus diajar ibadah mah urang nu nyerahkeun ma'rifat mah Allah anu nganugrahkeun jadi tos tong dibanding-banding antara pekerjaan urang sareng anugerah ti Gusti Allah da kuring mah can tapi tos dipasien gitu tong dibanding-banding moal ngabanding karena ari ta'aruf ari ma'rifat ma eta padol di Allah nugraha ti nu maha suci ari ibadah mah pan urang sampai nyerah jadi geus ulah dibandingkeun tampi syukuran ieu dan Allah anu maha agung. Kada hilaf ya, kada hilaf tujuan orang saya yang diciptakan ku Allah masih yang terang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Cek Allah tepati-pati ku kami diciptakan jin sareng manusia terkecuali hanya illa liya'budun, hanya yang ibadah ke Allah, kemudian ku ibadah ke Allah, orang kenal ke Allah. Si yang budun eta ai illa liya'rifun. Ibadah terus sampai kumaha? Sampai kenal ke Allah. Terus orang yang juang ibadah sampai Allah kemudian wujudkan perkenalanana. Illa liya'rifun. Yang pondasi untuk pondasi ketika ibadah terus kita berusaha terus, Allah itu nggak butuh persembahan dari kita. Semua makhluk sadaya makhluk gaya ibadah Allah terugi, sadaya makhluk taat ke Allah, sadaya makhluk ibadah ke Allah juga Allah nggak utuh.
Allah memerintahkan ini dan itu untuk kita karena saking menyayanginya Allah kepada kita, sangat menyayanginya Allah kepada kita. Allah tunjukkan kasih sayangnya ke diri kita sebagai makhluknya yang tidak berdaya, yang tidak punya apa-apa. Ya, inginnya Allah begitu, kita mengakuinya. Ya, terus bae tampi perkenalan di Gusti Allah, kayongna Allah, kakawasaanna Allah, terus orang semakin kenal tah ya. Tanawwa'at ajnasul a'mal litanawwu'i waridatil ahwal. Bisana beragam amalan-amalan nu dilakukeun ku dohir urang ku fisik urang eta disebabkeun karena beragamna anu muncul dina hate urang. Lakukeun ieu kulantaran di hatena itu. Dina hatena A ngalakukeun kaluar A, dina hatena B kaluar B, makana beragam anu dilakukeun, anu diusahakeun ku fisik. Gerakan-gerakan fisik disebutna amal, gerakan-gerakan hada disebutna ahwal. Kana ahwal sok ngucur, rerentek, kekertek. Nah, kekertek karangka ieu, kekertek ieu karangka itu. Nah, mangkana beragam amalan. Teu serentak salat jadi hiji pagawean henteu, aya usahana, aya kakebona, aya dagangna, aya bermasyarakat, aya mahdoh, aya guel mah. Beragam kulantaran sesuai reg anu ngucur kana hate masing-masing. Ya. Al-a'malu suwarun qa'imatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Nu kieu ngaranna lampu merah lampu kuning ti Imam Ibn Athaillah ti Allah nu kemudian disampaikan ku Imam Ibn Athaillah. Manghade, jangan manghade ya awas. Manghade bisi teu meunang naon. Al-a'malu suwarun qaimatun. Ari amal anu dilakukeun ku badan urang, ku dohir urang, suwarun qaimatun eta karek patung hungkul. Karek kerangka hungkul. Karek cangkang hungkul. Suwarun qaimatun baru kerangkanya saja. Jadi amal anu dilakukan ku awak urang ieu karek kerangka. Salat karek kerangka, naon karek kerangka, sedekah karek kerangka, dakwah karek kerangka, ngaji karek kerangka, baca Quran karek kerangka. Can aya siang. Baru patung belum hidup. Yang baru dilakukan oleh fisik itu baru patung. Karek cangkang baru luarnya saja. Naon cenah? Wa arwahuha wujudu siril ikhlasi fiha, dan ruhnya amal nu ngahirupkeun eta patung wujudu siril ikhlasi fiha, aya sir ikhlas dina eta amal. Oh, terjemahna sir ikhlas. Sir ikhlas teh naon? Sir ikhlas teh sirullah. Aya sir Allahan. Naon sir Allah teh? Sirun nabi. Sir nabi. Naon sir nabi teh? Sir wali. Mulai dina salat aya ubudiyah kanjeng Nabi ya. Nalika ibadah, nalika salat misalkan, nalika salat urang. Bari sareng nyambung ka kanjeng Nabi na. Ieu ke salat ka kanjeng Nabi, ieu kemudian kesadaran cahaya nanti kanjeng Nabi. Eta mulai urang ubudiyah. Ieu ke cahaya kanjeng Nabi.
Itu cahaya wali. Amalan mana bae? Karek mulai hirup. Lain di tapakur ku akal. Muncul reg. Karena sir ikhlas biha maksudnya sirrullah. Aya sirrullah. Sirrullah teh sirrun nabi. Sir nabi teh sir wali. Salatna amalanana naon baru dilakukan ibadah naon baru dilakukan ku badan orang keur sambung jeung wali ku wali disambungkeun ka kanjeng nabi disambung ka Allah aya hudur tadinya lain urang langsung jeung Allah aya pangantar aya wasilah. Sirullah. Tidak bedanya seperti kita di sini nih di tanah air Indonesia. Kalau kita melakukan apa-apa saja dengan orang lain, jual beli, tukar, alat tukarnya maka harus uangnya uang cetakan BI. Rupiah, teman-teman jadi palsu. Itu ge urang ka Allah ibadah ka Allah maka ibadahna kudu ibadah nuti Allah. Bisikna ngalakukeun batinna hadir ieu teh dipasiehan ti Gusti Allah melalui kanjeng Nabi terus ka wali ka urang. Gitu. Eta ngaranna sir ikhlas fiha. Jalmina ngaranna mukhlas. Ikhlas diusahakeun. Kemudian dina perjalanan mukhlis. Kemudian seret sampurna eta lah mukhlas meunang langsir ikhlas. Mulailah hirup sedekahna. Urang jeung anu dipasihan tapi ruhanina sambung sareng Allah disambungkeun ku Kanjeng Nabi. Urang hade nganapakan kamajikan ngurusan anak bat dohirna sareng anak sareng keluarga batina sambung ka Allah disambungkeun ku Kanjeng Nabi. Dagang usaha naon bae ibadah urang ngan lamun hanya karek luaran hungkul batinna can eling ka Allah disambungkeun ku Nabi maka can aya sir ikhlasan berarti kosong jong gitu ngaranna jong pamasrahan jeung pamajikan dohir jeung pamajikan batinna terus sambung ka Allah Gusti da Gusti nu ngagaduhan kanikmatan da hanya Gusti nu masihan kanikmatan disambungkeun terus ku Kanjeng Nabi ka Gusti Allah eta ngaranna aya sirullah fisik jeung makhluk batin terus ka Allah dijajab diandeun ku Kanjeng Nabi diandeun ku wali takarek papangantenan usian moal disebut papangantenan hayawan fisik sareng fisik batin terus ka Gusti Allah maka kemudian keturunannya sareng Robbi habli minasholihin Robbi habli minasholihin batin sareng Allah generasi saya, generasi emas. Ya, cekap. Terus, Allahumma